Astagfirullah. Cing areling loba istighfar. Ulang dilanda aya da kaula datang di gunung. Ku gunung gede ya datang ke dieu. Areling sare aleleng. Dilanda ya dunya. Kaula lain datang ka dia hungkul. Kaula geus datang ka Umar lembur. Ditinggali kabehanana ka Kaba nunta eling di dunia. Oho kajelema dibeda-beda. Eling pokona mah salarea keur dilanda di dunia urang salarea. Istighfar robakeun. Maka kaula balik. Astagfirullah. Bakal balik rek ngadatangan lembur nu lain. Kabejaan ka salarea umat Nabi. Cing areling. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. Istighfar. Ay, istighfar. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Iringan, didi. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Tayyad, tayyad. Hanat ayat. In. Tayyad, tayyad. Astagfirullahaladzim.